Oke sahabat Cemu Pelosok, kali ini kita bakalan ngevlog lagi ya. Yang dimana lokasi ini mungkin sahabat Cemu Pelosok yang mengikuti perjalanan kita dari dulu pasti bakalan tahu ya. Karena lokasi ini tidak asing lagi. Yang dulu pernah kita ngevlog bareng siapa? Sela. Sela ya, sama Eni ya. Dan kita alhamdulillah ditemani sama Neng-Neng cantik, Cuci sama Dela ya. Oke sahabat, kita akan belusukan ke warga dan mudah-mudahan warganya ada ya di sana ya. Iya. Dan target kita emak-emak. Emak ada yang merekomendasikan katanya ada emak-emak di sana. Manarsih ya. Manarsih sama Mak. Ya. Ayo. Mak Isah ya, siapa itu? Mak Isah. Hah? Mak Isah. Mak Isah ya? Oke sahabat tuh. Dulu vlog sini belum ada rumahnya sahabat ya. Tapi sekarang alhamdulillah ya udah dibangun. Mantap sahabat ya. Alhamdulillah tuh mantap rumahnya. Walaupun belum beres juga, alhamdulillah. Ayo sahabat. Oh, nanti kita jobras. Ah, punten ah. Tuh, sana. Aduh, kokoret ya. Nya, ieu. Bade ngada mau kanang bebek? Nya. Oh, mohon. Punten nya, makanya di kantor. Ayo sahabat. Dulu ya. Ayo sahabat. Ya waktu dulu itu kita pernah menyapa si emak ini ya. Dan tapi target kami bukan si emak, kita lanjut ke sana ya. Tuh. Ayo sahabat, ikuti perjalanan kita ya, sahabat. Nanya dulu nggak apa? Nanya. Ini tuh daerah Cikuya ya. Iya. Daerah Cikuya. Mana? Tanya-tanya lah. Iya. Tanya-tanya lah. Assalamualaikum. Saya punten, bade tumaros. Bumi nama Narsih itu kan? Narsih. Narsih ya? Narsih. Mohon. Tadi ya ka lebak. Pang lebakna aya bumi. Di ka dieu teh jalanna geus teroskeun we di dieu. Lewat kandang sapi ya tuh. Hah? Kandang sapi lewat. Nya. Oh, mohon. Atur nuhun teh nya. Apa? Katanya di bawah sana ya sahabat ya. Ayo, sahabat. Alhamdulillah sahabat ya. Walaupun di pedalaman ini jalan udah dicor sahabat. Cuma sayang udah pada barulah. Udah pada barulah Pak Jokowi. Tuh sahabat, di kampung mah cai ngagerelek. Ih, di kota mah gak ada kayak gini. Sekarang pindah ke kampung. Tuh sahabat, rumah oge tuh masih kene panggung ya. Panggung banget. Masih panggung dan alhamdulillah di bawah juga sahabat tuh. Di etaan pupare tuh sahabat tuh. Jangan tadi teh, dari tangan sapinya. Iya kan sapinya. Heeh. Iya bang, Pak. Pak iya kan. Iya, iya bang. Tuh, sahabat, kampung malam yang hiris itu tinggal tuh. Nyameng. Wih, nyameng hiris ya sahabat tuh. Iya, yang iya. Assalamualaikum. Kamera anak gede bager. Punten abah. Abah. Damang abah. Ah, iya kieu damang. Tenang, enak. Sanes bade tumaros, bumi nama Narsih teh paling mana nya? Ya. Mohon. Paling anak. Paling anu bumi oge itu. Oh, aya teh nya. Harapan kadu aya. Jalanna jalan mana nya? Aya ka lebak. Ke mana? Adinya teh tiasa ka dinya mah nya? Setelah itu aya setelah Ah, mendingnya ka dieu bumi ka dieu ka itu. Oh, jalan dieu paling tiasa nya. Dan jalan ya. Oh, bumi handap eta. Tah jaga pipir eta. Oh, sahabat. Katanya jalannya jalan bawah ya. Sana. Ini kayaknya. Mohon abah, hatur nuhun abah. Kami. Ini abah lagi di mana? Dieu. Di mana? Dieu Manggana. Ente linggihna di mana bumi ieu? Nuhun. Si mana ya keneh? Nang Si emak. Aya nya eta. Oh. Ieu mah jadi dibantu. Budak ka dieu. Oh, aslina kawitna ti mana abah? Sing asli mah udah sekarang eta pungkur mah. Oh. Sampai di pekar. Insya Allah abdi sanes waktos bari ameng ke bumi abah silaturahmi. Sawios? Iya. Mohon abdi bade ka mana sih heula? Mohon. Enggak aja. Mohon. Apa manganya? Nah, Ah, manganya. Ayo sama kita ke rumah mana sih ya, sahabat ya. Oh, iya teh jalannya mah. Sahabat, jalan oge tuh leueur euy. Hah? Ayo, ayo. Oh, iya, sahabat tuh rumahnya tuh, sahabat tuh. Oh iya. Oh, semana itu meureunnya? Itu. Oh, itu tuh sahabat. Mana, Mang? Mohon. Ma nuju naon atuh, Mak? Nuju naon, Mak? Yo, tunai mau dia pare. Oh, Mak. Mau ku hak dia dari ke itu. Mohon. Ical pare ya salik. Mak, punten. Beli lepat tadi teh eta mina teh saha, Mak naon? Mak, Di dieu Mamarsi. Mamarsi. Nya. Oh, mohon. Kawagel teu, Mak, Pak abdi bade ngobrol sareng Mak. Wae kenaon. Biasa ling abdi dieu. Oh, punten, Mak ya. Sahabat, udah Rame kompan ya. Saora toho di ku itu tuh. Mohon. Pas. Wae. Urang ngobrol mah nya. Nya wae. Mohon. Kene aya nu anehan. Keanehan, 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 Mak. Aya nu anehan. Rezeki gitu. Mohon doa rezeki mah nya, silaturahmi rezeki, Mak. Gitu. Mak, punten yuswa Mak sabaraha? Atau 50 rangkung mak mak. Aya 80 mah. Acan suka di 80 duka teuing tapi nah. 70. Nya, 70-an meureun mah nya. meureun. Mak, punten, ari abahna ka mana? Abah teh pupus. Pantunkeun. Nya, Innalillahi wa inna ilaihi. Rame. Udah bener 3 tahun mah. Mohon. Anturkeunana Bapak Aib teh. Oh. Kan Bapak Aib gaduh caroge teh. Mohon. Ka Bapak Aib. Dedek-dedekna ieu tah tonggoh. Non dedek teh meti. Mohon ya. Ari lingih mah di dieu. Nya di dieu eh. Sareng saha, Mak? Ah, saudara putra eh teh kun. Mana? Ini si Agus. Mohon. Iya di dieu murangkalih mah ieu bumina. Eh putra mah seueur ngan teh di dieu. Di Oh. kulon sepali. Ocin. Nyang di Mohon. Karukana. Babalikeun neng ka ditu tuh lah. Mohon mah nepangkeun abdi ieu mah nya. Nya, Ieu nepangkeun murangkalih ieu tah. nya. Ieu nu kadua nu katilu, Mak. Cara lain cara Lah, sae murangkalihna. mohon. Sanes murangkalih, Mak. Murangkalih Anu kadua nu katilu ieu. bojo. Mohon. Mak, anu kahiji mah di bumi. Di bumi. Mohon teh dicana ku abdi teh. Naon atuh. Alimeun. Mohon. Capek sareng teh. Bukan teh putra untuk bojo. Son. Mak. Iya, enang keneh abdi mah. Nya keneh. Anu keneh abdi mah. Oh, anu keneh. Oh, anu keneh dah ya. Mohon namanya ge 20 tahun. 20. Halo, Mak, punten banyak ku abdi di waga. Sami, sami. Mak, ari emak masak di dieu. Alhamdulillah mah nya. Ini yang mana terang kieu, aya ngeueut gitu-gitu. Kebagian BLT teu, Mak? Hah? Kebagian BLT teu? Henteu BLT mah. Henteu. Beas henteu. Artos? Artos kemarin 3 sasi. Mohon sabaraha, Mak? 300. Alhamdulillah mah nya. Kepake aku dengan ratus tutup buku bagian itu rame gitu. Mohon. Buku ratus. Oh. Paling 3 kali baik gajihan 30. Gajihan mah, alhamdulillah gajihan mah nya. Gajihan. Abdi mah teh can gajihan ya teh. Ya, Aduh, aduh, aduh. can gajihan. Kemarin ya 3 kali ya kan. Mohon. 300 Mohon. sasi teh. Mohon mah nya. Aduh kemarin mah atau ada mah lapor. Kayak ngopi ke jenari ke dahar. Mohon. Lapor teh kabel saya kopi-kopi acan teh gaduh Salik aci. ningali ka dieu. Enak gaduh Ma, ari emak masak di dieu. Nya. Oh, nyalira we petet masak mah nya. Kumaha teh jeung saha teh gaduh calogen teu. Mohon mah Putra nya. teh gaduh, teh lebih aya oge. Oh. Ya. Ocin di ditu di Ma, ari emak tuang kumaha ma? Punten mah nya. Itu mah Teu aya ama wawasan. Nya sang. Teu aya wawasan kumaha? Atuh kumaha? Ah di dahar teh teleg. Mohon. Saya wawasan dah teh lemo teh sepuh atuh. Mohon. Ma, ari abah ngantunkeun teh sabaraha usum? Terus 3 tahun langkung. Tos 3 tahun nya. Iya, 3 tahun langkung. Mohon. Nangunkeun anak teh. Ari saderek emak di mana, Mak? Saderek mah terus caraya ngan ka di emas nyarira. Oh. Di dunya keneh mah gitu. Mohon. Terus warupus. Ari aslina emak ti mana? Luwu mama. Oh, heuh nya. Teu ada putra pangagengna itu tuh si Cia. Mohon. Anu ka si Apun. Mohon, mohon, mohon. Di dieu eta eta si Agus. Anu tebih Ocin di Nyang. Mohon mah nya. Anu tebih mah. Mohon, ma punten mah nya ku abdi diwagal sih ma. Iya, wae. Punten sateuacanna nya. Abdi dongkap ka dieu teh kaya sanes pangintenan. Abdi mah silaturahmi ka emak. Nuhun. Mohon. Silaturahmi sakantenan. Nah, intina mah hayang kenal sareng warga lah gitu mah nya. Nya gitu. Walaupun sareng mama oge gitu. Alhamdulillah biasa kenal sareng Mama Marsih nya. Nya Mama Marsih jenengan anak teh. Mohon, ya. Abdi ya teh mak. Si Ujang ti mana? Oh, abdi. Nah. Abdi ti Purbasari. Purbasari. Karanganyar. Dekat. Tenang. Alhamdulillah nya. Sadayana itu ti ditu ieu teh. Dekat Purbasari. Sakaronton abdi ka dieu. Apa ka dieu? Mohon. Kapal. Kapalangnya ah. Kapalangnya ah. Kitu emak panginten abdi dongkap ka dieu teh. Intina mah silaturahmi lah ka emak nya. Nuhun kami. Mohon. Sanes bade ngarendahkeun keluarga emak sanes ku abdi di video kieu teh mah nya. Iya. Abdi. Anu anu penting mah mangawai naon anu dicarioskeun ku Ujang. Mohon mah nya. Anu penting mah. Kan itu mah teh mah disuku tamu teh teu gaduh. Mohon sawios mah abdi mah ku ditampi ku maknana ge tos alhamdulillah mak di dieu kitu nya. Tos alhamdulillah ditampinana oge kitu. Gaduh ka oge kadu heueuh teh cai teu cai atan ditaheun heula. Mohon. Kopi Mohon. Gitu. Sahabat si Manya udah berkaca-kaca ya sahabatnya. Ayeuna teu gaduh seeng jaganya ta kohok. Mohon. Ma, ari zaman emak di mana, Ma? Jamban. Pan eta kan oh, ya. Balik ke Jamban itu tuh numpang pengerna eta tah, golongan eta. Mohon. Balik ke zaman mah. Kan ini teu gaduh acis. Mohon. Biar ngopi wengi. Itu boga duit oleh-olehan. Sok ngopi, Mak. Ah, sok kopi hideung. Oh. Abdi ge osok mah kopi, Mak. Ma, abdi ge bade ngopi, Mak. Oh, Ma. Bade ngopi. Tadi ngasakeun. Sok ngopi tara? Ah, aku mah osok. Kopi, kopi naon anu sok? Karesepna kieu. Ah, Hah? Mama kopi hideung. Kopi naon? Mama kopi hideung nya. Abdi mah resep kopina teh. Ma, kopi nangko dengan itu. Anu kan kopi nangko. Semua kayak kapungkur begitu. Maki kamu begitu nya sahabat. Si Ma flashback sedikit terus. Ayo nanti terus aya. Aduh, si Ma. Mak punten banyak. Iya. Mohon mak abdi. Daya nom keneh bakat. Sanes teu sono mak ieu teh nya dong ka dieu teh mung sakedap. Punten sateuacan mamanya. Abdi teh gaduh titipan salit mak. Sanaon tadi. Nu wae ge baca etik atuh mah. Kita dibakeun. Mohon banyak punten sateuacan abdi. Dadan teh gaduh aci mak. Mak moal tacan tiasa ageng ieu teh saleresna mah hayang ageng saleresna mah mun dibagi-bagi gitu. Sami Pak Jokowi ge mak. Pak Jokowi dibagi-bagi hartosna teh gitu. Jadi anu itu ieu sareng hayang kebagean gitu. Sami abdi gitu. Mohon. Atau Pak Jokowi teh. Mak kenal sareng Pak Jokowi? Kenal teh sareng Pak Jokowi? Teu kenal caket mah. Oh, ngan terang. Terang nempo dina TV nya. Mak, punten. Mungkin ieu gentos sampai Jokowi. Gentos sampai Jokowi. Ieu teh nya. Doakeun kumanya. Doakeun. Nya mangga wae. Asal kudu dipanjenkeun ieu saung pengomean. Insya Allah mah mudah-mudahan nya di jalan. Oh, sahabat katanya si Mam mau direhab rumahnya. Insya Allah ya sahabat ya. Saung emak ujang. Teh ajang Pak Jokowi terang kan di ditu tuh di kota. Oh, di kota Pak Jokowi teh. Ya. Oh, sahabat, si banyak gaul ya sahabat, tahu kota tahu Pak Jokowi. Di kota. Kawinanana kan itu tuh terang mana dua kali kawinan Pak Jokowi di kota. Garing-garing mata di ditu, ku anak juga bawa ka leuweung. Oh. Eta lalajo Pak Jokowi di TV. Mohon. Menang sok sapeuting. Mohon, mohon wios lah, Mak. Mohon, Mak. Abdi gaduh rezeki salit ya teh mah nya. Ditampi sareng teh mah panginten eta mah teh langkung emak mung abdi mah hayang belajar berbagi lah kitu nya. Ah, wios. Mohon. Saadi ek ageung oge teh ageung nuhun. Saadi nuhun alhamdulillah. Banyak sok mangga anaknya. Emak punten banyak. Sawios mah, mah abdi mah. Hayang dipasihan ku mah doa we. Mohon. Doa we. Ai beas mah itu gaduh hayang kumaha beas. Ah abdi abdi mama. Abdi mah hayang doa we, hayang doa ti emak lah. Mah beas. Mohon. Kayak neng diberi selamatnya. Mohon manya. Mak, sing enggal gaduh momongan abdi. Mohon kitu mah. Tong diaminkeun. Ya. Aminkan tuh, Mak. Amin. Ah, amin mudah-mudahan. Mohon, Mak. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Oh, sahabat, karena waktunya sudah sore ya, sahabat ya. Kita udahan aja enak ya. Nok. Ulah ayo panjang cek. Sahabat ya. Oh. Bahaya. Tutup ya, ini ya. Iya. Mudah-mudahan video ini bermanfaat ya. Iya. Oke, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.